kampung-kampung anu dikelilingi ku bangawan-bangawan, kampung-kampung pulau-pulau Allah nyahoeun, di samping daratan lega nagara oge pulau-pulau anu dikelilingi ku bangawan-bangawan, dikelilingi ku cai-cai laut. Timimiti pulau nu gede aja urang ge pulau Jawa, nah pulau Sumatera, pulau lantaran orang mater berkeping-keping ieu teh mantak disebut ge pulau Sumatera, pulau Kalimantan, pulau eta keur geledek. Nah nu laletikna aya pulau Untung Jawa, aya pulau Putri laletik kabelah dituna eta termasuk gede, aya pulau tah eta ge kapan baheula mah jadi pulau tanu ku urang di Zarahan teh tadi kulon teh Pulau Cangkir, mata disebut ge pulau. Kuari mah geus jadi pulau lantaran ngahiji cekolot baheula karuhun urang. Asal Pulau Cangkir geus ngahiji, geus rusak negara. Geus bukti jasa. Jaker kula leutik maka dieu teh naek getek. Ngomong baheula teh ieu mah bakal ngahiji mah nyong ngahiji. Ngahiji engke mah ngahiji sorangan kuari. Masya Allah geus cenah teh mah geus. Asal geus ngahiji bae geus tanda-tanda. Eta geus bisa disebutkeun kos kitu. Di samping daratan-daratan, pulau-pulau, jero laut. Wa kaifa tunkiru ba'da ma syahidat bihi 'alaika 'udul dam'i wa saqbi. Dina ayat ieu patali jeung ayat anu kamari. Kamari Kangjeng Nabi teh ditangtangan ku kafir-kafir Mekah. Mun nya Muhammad pangeran rek ngancam, turunkeun coba ancaman. Dek batu tah, dek angin tah, dek gempa, yo gerak ulah ngan sakadar ngomong doang, buru Muhammad. Cek Kangjeng Nabi atuh ai urusan kos kitu mah lain urusanku, latama urusan Gusti Allah anu gaduhna. Simkuring masa kadar nyampaikan caketa kafir teh ulah sok loba omong sia turunkan mumpung aing hirup keneh yang ngarasakeun siksa sia. Eta ngomong geus bebeakan jasa. Perih peueur Kangjeng Nabi teh dakwah teh samarukan kumaha. Aing nu dakwah kuari mah jaka beuri ku Fortuner. Sakitu dakwahnya. Kebeuli Innova dakwah sesemperan we teh cenah. Kangjeng Nabi mah peurih, dicaci, dimaki, diciduhan tah ku urang kadenge kuari. Cacian jeung makian ka Kangjeng Nabi madlah ulah sok sacablakna sungut sia ngomong sagala siksa sagala naon cenah lamun teu percaya ka pangeran jeung ka sia bakal disiksa. Turunkeun mad aing mumpung aya keneh. Ayo ulah diengke-engke turunkeun. Cek Kangjeng Nabi teh urusanna urusan Gusti. Ulama tuh sakadar nyampaikan wohoang nu nyaho sagala rupa nu maha uni ngak Gusti Allah. Wallahu a'lamu bizzalimin. Kamari Allah nu maha uninya. Kuring mah ieu teh penyambung lidah alat Gusti kuring mah kita nyampaikan bae. Adapun nang tangan diserahkeun deui ka Gusti. Masya Allah takos kitu lalak. Numantak cek Gusti Allah mad bejakeun wa indahu mafatihul ghaib. Wa indahu ti Gusti Allah sagala rupa ge mafatihul ghaib ari pirang-pirang kunci gaib. Mapatih teh bisa jamatina miftahun, lamun jamatina miftahun maka pan alat paranti muka kunci, berarti lamun jamatina maftahun ieu adalah tempat nu dikunci. Lamun deuleu dina tafsiranana da di tafsiran mapatih teh ku khazain tah. Eta khazain mah kapan gudang ai gudang mah berarti tempat nu dikunci maftah berarti.
geus mapatih teh bisa jamatina miftahun kunci, bisa jamatina maftahun gudang, berarti leku kumaha ge jadi bae ngan berjalan majaz. Lamun kurang keur dijadikeun mafatihul ghaib teh ieu adalah kunci tetep bae eta teh majaz lantaran miftah dijamakeun mapatih dijamak miftah dijamakeun jadi mapatih didopatkeun kana ghaib. Berarti kunci gaib, jai kunci mah biasana nempelna lain dina nu gaib dina lawang. Kunci mah nempelna teh di gudang, di imah, kunci ngadaplok di dinya. Ai gaib mah atupan mah nyaya kuncian di mana kunci gaib jemoal aya. Nah, berarti mafatihna teh di dieu diidopatkeun kana gaib. Berarti ieu istadusy li ghairi man huwalahu majaz akli. Ai kudu nama mapatih mah didopatkeunana teh ieu kana bangsa anu hisi-hisi ulah kuna kana gaib. Bisa hiji teh berarti majaz akli mata wujida majazun akliun wujidat isyaratun makniyatun berarti isyarah makniyah atuh kos kitu mah geus gaibna ayeuna anu disarupakeun kana gudang atawa disarupakeun kana nu sok dicantelan kunci mausuk aleh. Subihal gaibil mausuk aleh bijamil kitu bijami kasati sepi pihi zukiral musabah wal gaib wa hudifal musabah beh wa huwal mausuk aleh wa rumiza ilai bisyai'in min lawazimi huwa mapati wal mapai takhil ala sabili isatil makniyah. Oh angel ngaji datang ka dinya mah nunggu sekolah maka burung modar ngaji datang kadinya guys tarima beres bae guys pokokna mana atau mapatihna bimana ma'alim ilmu atuh lamun kieu mah wa indahu mafatihul gaib di Allah ari pirang-pirang kanyaho nu gaiban ngeunaheun berarti mapatih tina miftahna bimana ilmu ngan ngeunaheun ilmu gaib ngaranna ngeunaheun di Allah aya ilmu gaib berarti atuh majaz. Nah di dia majaz berjalan berarti majaz gitu berjalan di dia dina miftahun mapatih asli tahqiqiyah kayak kaditu sok de kumaha ge mangga bae nu penting mah aya rumus-rumusna. Nah atawa mapatih nabi mana khazain tina miftahun berarti cek Gusti Allah wa innahu di Gusti Allah mafatihul gaib ai pirang-pirang gudang gaib sagala rupa teh aya di Gusti Allah mentak ka dieuna teh khazain awit turukul musilah ila ilmihi ilmu majaz teh kos kitu teh ngaranna. Nah hande kumaha mangga bae jadi berarti bejakeun Muhammad ka para kafirin jeung musyrikin ka para kaum khususna ayeuna bejakeun datang ka engke kabeh urang kuari nyaho ye melalui ngaji kuari jadi nyaho bejakeun Muhammad bahwa di Gusti Allah mah kunci gaib. Artina kunci gaib teh lamun urang neuleuh mah hayang nyaho jerona awangna dikunci kudu boga kuncina buka trek asup ka jero ka deuleu sih. Ieu gudang ya dikunci hayang nyaho aya naonan jerona satungtung can dibuka kuncina lawangna melalui kunci moal kanyahoan aya naon di jerona bukakeun ku urang trek asup ka jero wow jalimbah beusi ieu mah tonan ieu mah ieu kanyahoan ku urang nah nu boga kunci gaib yakni untuk mengarah kana ilmu jadi berarti ilmu gaib Allah berarti nu nyaho kana masalah gaib nu maha gaib urang mah teu nyaho jam kada berikutna urang bakal kumaha teh nyaho gaib tah mah isukan bakal kumaha teh nyaho gaib tah mah minggu hareup bakal kumaha teh nyaho gaib tah mah bulan hareup bakal kumaha teh nyaho gaib tah mah taun hareup bakal kumaha teh nyaho gaib tah mah urusan nu gaib eueuh nu nyaho iwatin nu maha gaib indahu mafatihul gaib lamun Kanjeng Nabi ditangtangan bejakeun nu maha gaib nu nyaho kanu gaib kitu bejakeun ku Kanjeng Nabi ulah sok nyanyahoanan nu mantak lamun aya jelema datang ka dukun sok norah-norah ieu bakalna anu nah
maca 2 kalimat syahadat deui. Naon sababna? Lantaran nu nyaho kana gaib nu maha gaib. Lamun nyahoanan make utang itung anak caraka data sawala anakna cilaka bapana kabawa-bawa. Iya. Ilmu gaib bloon tanda kos gitu. 40 poe teu ditarima urang salatna datang ka dukun. Datang ka dukun teh maksudna tatanya ai datang ka dinya silaturahmi mah masalah. Jadi dulur dukun urang datang lantaran hajatan masalah. Ya okos ka kelenteng urang hayang neuleuh bangunan kelenteng kos kumaha atuh da mah datang ka dia masalah ka gereja hayang neuleuh bangunan gereja jerona ka jero bila perlu masalah ulah sote datang ke jero ieu endek nuturkeun tuh sing hadeta ieu geus sarua tah datang ka dukun dek nanya problem ieu Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ulah kos kitu. Ulah seuri sia kos nyaho pan siak sok kadukun teh. Tak yang serikeun ge nyaho burung. Eta kieu cenah nyaho aing mah cak siapan. Ulah kos kitu. Ayeuna ieu pugu kula ieu ngawarung. Ayo jakeur tahun-tahun kamari mah rame tawarung. Arang kuari nu geus datang ge haju balik deui teu jadi ju liwat-liwat bae kukula ditanya-tanya cenah warung kula teu kadeuleu poek atuh lampuan ku sia geus cang tapi teu kadeuleu bae oh sasa yang ngaran Jupri dihitung anak caraka data sawal Jupri oh itu kang ini masih aya nu ngawarung kan aya ada dulur kene kan bener belah hareup aya deui kan bener aya memeh eta mah sia maju kan bener maju lamun eta tangkal Ambon tuar lamun eta tangkal buah tuar nah kulantaran eta jelema tuar wae heuh bener akur gali ge di hareupeun imah sia aya ge bungkusan gali ke bawah ka dieu eta aya anak-anakan didinya dipocongkeun gali bawa ka dieu gali bener aya beuki yakin bae Pak bener ieu bangsatna cek iya nu kos kieu oh sia geus kebal ieu mah ieu pubulanan ieu mah kos kieu mah ieu mah kieu kumaha sia bae deuk diserahkeun maksudna atuh hendak dibalikeun deui ilmu salah deuk ditanggung bae ku sia teh naon ngan lamun deuk dibalikeun atuh biayana kudu meuli sagala naon ngaranna apel jurig jeruk jurig lilin jurig aya duit jurig segala macam-macam jurig kabeh bae aya nu ngadarna mah kula tolol teh dukun ieu pi bakalna ieu bakalna merambat ieu mun sabulan deui gaib tah ngaranna teh sabulan deui bakalna anu tambah sabulan deui bakal anu boh geus puguh muriang mah oh bener anak kula nu leutik ceurik bae asal hayang nyusu ceurik eta tolol dukun jeung nu datang ka dukun bloon kabeh kabejakeun ceurik anak hayang nyusu heueuh wae dukun bloon nya bloon eta kos kitu situ ieu hese karena sare bener kula ge lamun keur ngopi teu hees oh mantap ge dukun blokon nya blon saha nu keur ngopi hees atuh acak-acakan bisa deh asa teu beres kabeh eta bulan hareup tahun hareup kos ka eta nyaritakeun kos kitu salat 40 poe 40 peuting teu ditarima iya dalilna wa indahu mafatihul
gaib di Gusti Allah kunci gaib mah ilmu gaib mah urang mah manusia nu lemah urang mah digilir gular-gilir ku Gusti Allah kicep nang Gusti Allah segala rupa nang Gusti Allah ajunya nyahoanan isuk minggu hareup bulan hareup tahun hareup wah ieu ilmu jurig teh nu kos kitu urang jelema biasa datang ka nu boga ilmu jurig jadi sarbeungkeut jeung jurig teh oh eta wa indahu mafatihul gaib sing hade aya kiai nu dibere ku Gusti Allah kaleuwihan tamah dibere kaleuwihan ku Gusti Allah nyanana ge henteu sadar ieu dibukakeun hijab plak plak sakumaha mukjizat dibikeun ka Kangjeng Nabi karomah dibikeun ka para wali maunah dibikeun ka para ulama nyanana ge kaget sabenerna mah ketika tak dibere hijab kaget nyanana ge kaget nu mantak teu bisa karomah ditarungkeun cara ilmu debus teu bisa debus mah bisa ditarungkeun debus mah karomah mah teu bisa engke bae di mana dibutuhkeun Allah mere karomah teh mantak aya wiridan babari jasa wiridan teh hayang nyieun duit babari asal dicekel bae daun bacaan ku urang tiupkeun jadi duit ngan lamun digunakeun kos kitu istidraj sia disiksa ku Gusti Allah tama digunakeunana ketika model kieu di dieu ka Surabaya barang datang ka Surabaya leungit duit urang dek balik ka dieu mendesak eta ge mentah heula coba ka polisi mentah heula ka polisi urang pagi Pak pagi ada apa ini saya mau pulang kemana ke Tangerang terus mau apa ini saya nggak punya ongkos gua juga belum punya lu mentah sama gua tak polisi sial tak polisi blon padahal mah aya jatah jang paranti jelema nu kasasar kurang eta aya jatah di negara teh dibere ye ku polisi teh ye hese kesulitan gunakeun ilmu eta nyokot urang daun tak bacak Bismillahirrahmanirrahim walau anna qur'anan suyirat bihil jibal aku teh moal dianggeuskeun ku aing babacana ieu dek dibaca ku sia kajian ku kumaha ge ditiru engkena ieu sia mangan hayang sugi blon pan sia mah nyegik ngaranna tamatu nah buka ku urang bak saukuran ti dieu ka Tangerang bae leuwih teu meunang mentana ka Gusti mun kareta sabaraha duit mun mobil sabaraha duit mun naik pesawat sabaraha duit eta pesawat tak eta teh saukuran sakitu bae leuwih bae batal babari tah mah kos kitu mah cekel set tiup jadi duit ya enggak mah atuh sia harayangnya wah Ki Hairun baheula nyokot doang kos kitu tiup jadi duit naik kareta ka dieu tak gitu sakali deui barang naik kareta sakali deui ti Surabaya deui ka dieu Ki Ahmad teh nyokot deui daun ditiup daun deui pan teu daek jadi cekna teh ieu nya ge sarua aya magolna magol itu dipicen bae ku nya geus lah kumaha engke bae ngan teu kadeuleuan ku masinis teu kadeuleuan batur mah ditanya karcis teh mah kieu bae teu kadeuleu jadi tah mah dua macem ima jadi duit wa ima teu kadeuleu maning mana tah asana maning teu kadeuleu bisa maling batur emang siapa pikiran kitu wae jeung nu mah teu dibayar ge ku Gusti Allah jadi duit hayang loba teu kadeuleu hendak maling beres jasa oh bener lah mantap teu dibere-bere nailah wa indahu mafatihul gaib nu boga kunci gaib mah nu maha gaib Allah subhanahu wa ta'ala manusia eueuh nu nyaho kana urusan gaib-gaib eueuh nu nyaho aya kuari tah universitas teh aya anu boga gelarna naon gara-gara gelarna naon lain master sok aya urang aya nikahkeun teh SAG eta SAG sarua sarjana alam gaib eta si ajak nu SAG teh
Nah iyalah Allah anu nyaho la ya'lamuha illahu. Allah anu nyaho kana urusan ilmu gaib, kana gudang-gudang kagaiban. Allah anu nyaho kana kunci-kunci gaib. Allah anu nyaho illahu kecuali Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nu maha gaib deui Gusti Allah. Mentak doa saja orang nyerahkeun ka Gusti Allah. Ibadah teh anu ditinggali nama mimiti ku syariat teh syarat jeung rukunna. Urang salat syarat jeung rukun ditinggali melalui kacamata syariat. Allahu akbar make kacamata syariat. Hiji ngangkat leungeunna, luruskeun hadwaman kibe ka dieu tek. Atau datangkeun kana ka dieu tah ka tungtung ceuli Allah terserah deu kumaha bae akur bae eta kacamata syariat bar delekeun mata urang ka tempat sujud sing ajeg urang nangtungna ketika ruku sing lempeng mun ditendeunan papan eta teh ulah aya berat ka luhur ka handap ka hareup ka tukang lempeng kacamata syariat. Terus sami Allahu liman hamidah tumakninah nu rapih. Terus sujud. Rukun sujud nu 7 teh kudu napak. Tarang. Koduana 2 dampaleun. Nomor katilu 2 dengkul. Nomor katiluna ramo minimal nempel 2 jempol. Rukun sujud. Make kacamata agama rapih jasa. Dus diu tahiyat iftiros terus sampai selesai kacamata syariat rapih jasa. Tambahan kurang ku adab. Make amamah, make udeng-udeng. Sit ka dieu. Make udeng-udeng, make buntut. Buntut tah dek dikakencakeun mangga, dek dikatukangkeun mangga, dek dikakatuhukeun mangga, dek dikadiekeun ge teu naon. Salah. Ulah masih dikeun buntut kos gitu. Pek deku kumaha ge. Nya, make irtida tambahan ka dieu. Lamun tawaf ittiba ngaranna, lamun salat irtida sunah. Sunah ka dieu, udang-udang make, kemudian irtidana make tambahan hiji deui nurutan ahli sufi tiungkeun. Hareudang. Adab-adaban. Rapih guys. Allahu akbar. Rapih jasa dideuleu ku kacamata syariat mah rapih. Ngan ukuran kos kitu mah kiai nu ngaji bisa, ustad nu ngaji bisa, santri nu ngaji bisa, pagawe nu ngaji bisa, ti mimiti gubernur, bupati bisa, ka polisi kos kitu mah bisa, RT ge bisaeun, pamalingan ge bisaeun. Salat mun sakadar sakitu bisaeun, hayang make jubah aya tokona. Hayang make sorban aya tokona. Teu kudu di Tangerang, di mingguan ge ngahutang bisa. Aya teh mah hayang kos kikituan mah. Rapih jasa jana ngaji. Deuleu kurang make kacamata toriko, batin. Dideuleu kurang coba. Kadeuleu ieu. Lantaran nuria bakal kadeuleu ku nuria deui, melayaripul riya ilal murai. Moal nyaho kana riya kecuali nu sok riya. Urang nyaho katatang jelema. Tah, ieu jelema riya. Pan sia nyaho aing baheula kos kitu. Kos kitu teh riya teh aing teh. Ieu teh jelema mabok ke ka jeung mana aing keur ieu mabok kos kitu. Eta jelema ku tetang-teteng di hareupeun pabrik ngajago. Nah, eta jajawaraan ka jeung kok nyaho aing baheula. Kedek gelut teh eta masih neukeun epa eta. Nyaho tah geus nuria nu sok ria ka nuria nyahoeun. Nah nu ikhlas ge nu sok ikhlas ka nu ikhlas bakal nyahoeun jasa ketika salat Allahu akbar dilirik urang geus bisa ikhlas tah budak. Kula baheula kula ieu mah ieu keur carita ieu keur zaman almarhum aya keneh eta kula ngobrol jeung abah si itu tunu di belah juru ikhlas salat. Kula ngahuleng kok nyahoeun ka ikhlas henteu kula teu ngajawab geus bae terus balik tarawih teh bareng tadi meunang beureun 3 poe ngomong deui
si eta mah teh cenah tarawehna bagus ikhlas. Iku mah ngalakukeun ikhlas lah. Ya hese, urang ditatanya beusi dicarekan, Pak. Ngan dina HTP pan abah nyahoon kanu ikhlas. Teu kaharti ah, geus teu kaharti bae geus teu kaharti. Geus rada kebal dia geus aya geus puluhan. Tah, ngomong deui bae. Lain nu eta, dituduhkeun. Tuh, nu eta tah si eta teh ikhlas tah. Bagus ya salat tah ikhlas. Beuki puyeng bae. Nyahoon kanu ikhlas pan hese nyaho kanu ikhlas mah eta mah urusan batin. Geus bae teu nanyakeun datang ka kadieuna ge teu nanyakeun bae ngan barang deuk bae. Dibaca ku urang di kitab. Oh, atuh aya tanda-tanda nu pernah kunyana dilakonan. Pernah dilakonan teh eta ku almarhum aya di itu aing ge kos kitu teh ikhlas. Aing ge kos kitu teh khusu. Nyaho kanu husu jeung kanu henteu teh lantaran geus pernah ngarasakeun husu. Kos kitu aing pernah husu. Tah itu ge aya sifat-sifat anu persamaan. Aing teh kos kitu husu, itu ge husu. Jelema suserian sorangan we. Nyaho urang kunaon mabok kepayang nih budak. Emang kunaon aing ge paheula kos kitu. Tuh nyaho ya. Terus sarua bae. Jelema susuputan pamalingan ya budak. Emang kunaon aing baheula maling. Tah pas gitu. Moal nyaho kanu ria kecuali nu sok ria. Moal nyaho kanu ujub kecuali nu sok ujub. Moal nyaho kanu ikhlas kecuali nu sok ikhlas. Moal nyaho kanu khusyuk kecuali nu khusyuk. Nu mantak layaripul wali ilang wali. Moal aya nu nyaho ka wali kecuali wali deui. Nyaho kajenengan lirikanana oh wali. Naon aya tanda-tanda persamaan diri aing kos kitu teh diangkat jadi wali itu ge aya. Aing teh baheula salat ngeunaheun jasa kos kitu tingkah aing salat khusyuk aya di isi itu khusyuk teh budak. Henteu bisa dibuat-buat kajen teuing urang dirapih-rapih ge. Allah. Mau diperem-perem terus gerakanana tetep bae dilirik lalagaan keneh mah kanyahoan bae kanyahoan tina diuk ge kanyahoan tina diuk kanyahoan nu mantak Gus Dur teh diuk lain sambarangan kanyahoan ku ahli khusyuk kanyahoan diukna lain sambarangan okos jelema boga besi atuh diukna ge teu meunang bae ieu rapet ieu nu katuhu teh kudu nganggang bae kunaon itu abeh babari nyepak cek jangan kanyahoan bae nya mah lamun sila-sila rapet embung digideg bae kitu kunaon ieu kahalangan ieu emang ti guruna jadi kudu kaluar bae ieu suku kudu hareup teh ieu jang nyepak sia ieu geus kanyahoan geus kitu bae mantap kayak lamun keur ngariung gae anu kieu bae pantas embungeun nya mah ka handap asa boga musuh bae pan boga pencama tolol. Itu jadi tanda-tanda kos gitu teh kanyahoan. Nah, iyalah urusan lu kos gitu teh dibere ku Gusti Allah tanda-tandana. Eueuh nu nyaho urusan gaib kecuali nu maha gaib. Hanya aya jelema anu dibere mukjizat nabi nyahoon tah boro-boro isuk boro-boro minggu hareup boro-boro bulan hareup. Geh lamun ku Gusti keur dibere cacak-cacak akhirat Kangjeng Nabi mah nyahoeun jadi bere nyaho ku Gusti Allah. Tanda kiamat Kangjeng Nabi nyahoeun jadi bere nyaho ku Gusti Allah. Tanda kiamat teh sakitu atuh dibere nyaho ieu ku Gusti Allah. Ketika Isra Kangjeng Nabi ditinggalikeun tingkah-tingkah manusia anu disiksa teh anu buukna, anu letahna, anu beteungna dayut, anu bobogaana gede dan lain sebagainya. Eta teh dibejakeun gaib cuman ditinggalikeun ka Kangjeng Nabi jang caritakeun ka umatna urang nyaho nu gaib ti Gusti Allah nu maha gaib melalui Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya deui waliullah geh lamun keur dibere dibukakeun hijab trek nya nage kaget tercengang gitu keneh wah man ulama keur dibere maunah ku Gusti Allah tak kaget nya nage. Nah iyalah nu nyaho kanu gaib kecuali nu maha gaib la ya'lamuha illahu sabaraha tatama fatihul ghaib wa hiyal khamsa allati fi qoulihi ta'ala engke dihareup innallaha indahu ilmus saah ke bakal dibahas kama rahul Bukhari
sakumaha dina kitab Bukhari Cikangjeng Nabi mafatihul gaib khamsun la ya'lamuha illallah. Ilmu gaib aya 5 nu moal aya nu nyahoeun kanu 5 kecuali Gusti Allah. Hiji la ya'lamu ahadun mayakunu fi godin illallah. Moal nyahoeun hiji jelema isukan bakal kumaha. Eueuh nu nyaho isuk bakal kumaha kecuali Gusti Allah. Urang teu nyaho isuk buah hirup buah henteu isuk. Teu nyaho pagawean teh naon nu bakal dipigawe ku urang isukan teu nyaho, hanya kebiasaan pajar kebiasaan eta bakal dilakukan isuk. Teu sabenerna mah. Nemantak ge hudang teh hudang begitu hudang teh jelema anu bersyariat mah pagawean naon nu ku aing deuk dilaksanakeun. Oh boga rutin naon kantor, oh boga rutin naon pasar, oh boga rutin naon pabrik, oh boga rutin naon ladang. Ta eta teh syariat ngaranna nu kos kitu mah tah aing deuk ka ladang, aing deuk ka itu kantor, pabrik. Syariat. Malah lamun teh mah jauh ka Gusti Allah, poho kanu ngatur syariatna, nyahona ka pagawean bae. Jauh jasa sama jeung Gusti Allah. Tapi lamun ahli marifat mah lain gitu begitu hudang. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Bakal dikumahakeun. Timimiti hudang ku Gusti Allah bakal dikumahakeun kuring teu nya. Saenggeus teh hudang kuring bakal dikumahakeun ieu isuk-isukna. Apa bakal diberangkatkeun, apa bakal henteu, bakal sehat, bakal henteu, bakal hirup, bakal henteu. Tak ahli makrifat bakos kitu begitu hudang teh teu boga rencanana dipasrahkeun ka Gusti Allah. Nyanggakeun sadaya-daya Gusti abdi hudang teh ieu, nyanggakeun ka Gusti teu boga rencana, nyanggakeun kumaha Gusti ngatur. Ai urang mah begitu hudang tak rencana, kantor rencana, pasar, berarti masih kene syariat. Tina hudang bae ge geus kanyahoan, ta eta teh ya kanyahoan ku ahli Allah mah si itu marifat. Kunaon teh teu boga rencana nya mah. Nyanggakeun ka Gusti Allah si itu bersyariat. Wajin teuing ibadahna diadu-adukeun tarangna datang ka hideung. Syariat mah syariat bae. Kanyahoan langkah-langkahna aya tanda-tanda bersyariat. Teu bisa henteu kajian kuku moal bisa kacolongan. Moal bisa kacolongan. Aya deui nu begitu hudang nya teu. Rencana henteu, masrahkeun ka Gusti henteu, walah wahuleuh. Lu beuh jauh ti Gusti mah bersyariat henteu, bertorekat henteu ieu mah kos kieu mah. Ieu mah kudu dibawa ka grogol. Nah, 5 nomor kahiji teh jaho isuk bakal kumaha kecuali Gusti Allah. Nomor kedua wala ya'lamu ahadun mayakunu fil arham illallah. Eueuh nu nyaho naon nu aya di jero rahim awewe. Bakalna jadi anak apa henteu ketika jadi teh lalaki apa awewe, ketika jadi hirup apa henteu. Kemudian kadituna eueuh nu nyaho tanu di jero rahim kecuali nu gaib. Allah Subhanahu wa taala. Nomor katiluna wala ta'lamu nafsum madza taksibu goda. Eueuh nu nyaho naon nu bakal dipigawe isukan. Nomor kaopatna wala tadri nafsum bi ayyi ardin tamut. Eueuh nu nyaho di tanah mana urang bakal paeh. Apakah di kampung urang, apa urang keur nyaba ka Lampung, apa keur ka Surabaya, apa urang keur ka Mekah, keur ka Madinah. Teu nyaho urang teh bakal di tanah mana urang bakal paeh. Padahal geus diteuleun tandana ku Gusti Allah di bujal urang. Ta eta teh ceuk ahli hikmat hukama profesor Islam. Eta teh di dinya teh aya taneuhan. Eta mah dipiceunaan ge aya deui, dipiceunaan aya deui. Tanda eta teh taneuh kuburan urang. Nah, cenah mah dipiceunaan bae ulah paeh bae. Paeh bae tah Bang. Kayak gitu deui ku malaikat aya deui. Jadi ku malaikat blok dipiceunan nyokot deui malaikat. Tendeunkeun deui ka dinya. Kitu bae terus. Kalimana wala yadri ahadun mata yaji'u bil matar. Eueuh nu nyaho iraha ieu turun hujan teh nyaho. Sakitu guludug geusing jelegerna malam kedua peuting ka tukang. Wah sana hujan gede ye. Hujan gede ye. Subuh-subuh centrang deui.
kurang manggeus kasieun ngadengkeun guludug teh kilat gede jasa di deuleu keluar pohara amat nyapoek nyakilat asana gede jasa hujan subuh kabeurangkeun panas guludug di mana ka mana eta nu tadi nu nyaho kajeun kumaha ge aya urang keur tenang-tenang we ngobrol panas datang bebret hujan gede je atuh teu kanyahoan kamari nu nyarang loba jasa hujan bae nu hajat ti kaler ti kidul teh wetan ti kulon wow dukun mamana geus didatangkeun ka dinya supaya ulah hujan sakala hujan bae ku aing negeri hujanan aya jelema nu nahan-nahan datang ka botol di ayun-ayun botol ayun ku sia cak ku si Allah hujan bae aing mah cenah ieu botol mah geus teu katahan ku halu wah tuh halu teangan ku si halu ayun-ayun ku si halu buat cenah ieu mah sempak ka luhur kentengkeun bila perlu dagangkeun ku sia di luhur kenteng hujan bae cek ku si Allah geus sempak sagala di kaluhurkeun wah geus macem-macem teh asal anu hajat mah geus sempak ambalae di luhur kenteng Allah jasa Masya Allah tetap hujan bae cek ku si dek dihujankeun bae nu nyaho ya Allah ya karim la ya'lamu illa hu wa ya'lamu ma fil barri jeung Gusti Allah anu maha uningakan naon nu bakal terjadi di daratan nu bakal terjadi di tegalan nu bakal terjadi di padang pasir nu pada bakal terjadi di gurun aya sabaraha jumlah makhluk nu aya di luhur bumi ti mimiti hewan nu berakal anu berpikiran manusia ngaranna sa Indonesia nu sabaraha jumlahna secara nasional nu berKTP nu teu berKTP na teu kahitung secara sadunia berbagai negara 5 benua Asia benua Amerika benua Afrika benua Eropa benua nah Australia tak ieu teh aya sabaraha kabeh Allah nyahoun aya sabaraha gajah di luhur daratan Allah nyahoun aya sabaraha kuda Allah nyahoun aya sabaraha kitu embe domba kabeh uncal orai kasirem-sirem katubatu mah Allah nyahoun eueuh nu teu dikajahokeun ku Gusti Allah jadi ada melanana nu eta kurang-kurang yakin ka Gusti Allah yeuh ayat ieu tancepkeun ka jero hate pelakeun rak kubur di jero hate boro-boro aing kumalandang tatangga aing ge nyahoun pamajikan aing ge nyahoun tumak nu teu kanyahoun ku sasa Allah mah nyahoun sirem nyahoun Allah mah wa ya'lamu ma fil barri jeung deui di samping nyahoun Gusti Allah sabaraha anu sehat sabaraha anu gering nyahoun Gusti Allah sabaraha anu deuk ditambahan panjangkeun umurna datang ka ajalna deuk sabaraha anu dipaehan Allah nyahoun jasa sabaraha anu ngalahir poe ieu jeung sabaraha anu kitu paeh nyahoun wa ya'lamu ma fil barri luhureun daratan luhureun bumi Allah nyahoun kabeh mentak urang boga keyakinan ieu jadi wali boga keyakinan ieu Allah mah nyahoun asal nyahoun mah isin urang ka Allah isin amat ya aing dikanyahokeun ku Gusti Allah urang keur nonton TV bae hiji aing kanyahoan ku Gusti Allah ieu aing keur nonton TV isin ya picen TV ganti nu gede isin urang ka Gusti Allah teu kudu loba jelema di kamar ge Allah nyahoun beuh ieu aing lamun maksiat di jero kamar isin amat ka Gusti Allah nu mantak terus adab waliullah mah lain bae di nu loba jelema di jero kamar ge make adab-adaban bae mantak waliullah mah cangkilang deuk mandi bae deuk mandi mun aya talasna make talas di dieu atau make samping teu kadeuleu ku manusia tapi Allah mah neuleuh nyahoun lamun eueuh diuk ulah kena kadeuleuan diuk nu rapi dijebur gegera Allah nyahoun jasa batur teu jahoun Allah urang mah lain guriwal wih siapa gede amat tuh ya belaon budak ngadu nu kos kitu oh Gusti Allah Masya Allah wa ya'lamu ma fil barri Gusti wa ya'lamu ma fil bahr
jeung Gusti Allah nyawa nu aya di jero laut al-qura allati 'alal anhar kampung-kampung anu dikelilingi ku bangawan-bangawan kampung-kampung pulau-pulau Allah nyahoeun di samping daratan lega nagara oge pulau-pulau anu dikelilingi ku bangawan-bangawan dikelilingi ku cai-cai laut ti mimiti pulau nu gede ja urang ge pulau Jawa nah pulau Sumatera pulau lantaran urang mah berkeping-keping ieu teh mantak disebut ge pulau Sumatera pulau Kalimantan pulau eta keur geledek nah nu laletikna aya pulau Untung Jawa aya pulau Putri laletik ke belah dituna eta termasuk gede aya pulau tah eta ge kapan baheula mah jadi pulau tanu ku urang di zarahan teh tadi kulon teh Pulau Cangkir mah disebutna ge pulau kuari mah geus jadi pulau lantaran ngahiji cekolot baheula karuhun urang asal Pulau Cangkir geus ngahiji geus rusak negara geus bukti jasa jaker kula letik maka dieu teh naek gete ngomong baheula teh ieu mah bakal ngahiji mah nya ngahiji ngahiji engke mah ngahiji sorangan kuari Masya Allah geus cenah teh mah geus asal geus ngahiji bae geus tanda-tanda eta geus bisa disebutkeun kos kitu di samping daratan-daratan pulau-pulau jero laut nyahoeun Gusti Allah luasna laut nyahoeun jerona laut nyahoeun eusi laut nyahoeun aya kakap sabaraha di jero laut nyahoeun jasa aya cumi sabaraha miliar di jero laut aya teri geus teu kahitung sabaraha Allah mah nyahoeun ieu kari mata katulah sieun henteu sieun wali mah di mamana geja ku Gusti Allah nyahoeun dikajawakeun ku Gusti Allah berarti diurus ku Gusti Allah sieun amat urang hudang ti peuting biasana kan sieun komo aya nu paeh anyar dek tahajudan dia tahajud bener mencan kalau wudu gerebek ih naon teh suga gerebegan deh lain naon beres ngala wuduna bari muringkak ke bulu salat Allah gerebek terjadi tak encan datang kabar encan Usalli Allah berbalik jinaonnya ingat ulah bae keur tadi pae aju bae diuknya na eta ai salat mah sieun ai diuk banteu coba ke kanu borangan ge les ya kos nunggu ngaku sia kos kita salat mah sieun Allahu akbar lain pikiran ka Allah pikiran pocong teh jurig teh dan lain sebagainya dipaksakeun ku urang tapi lamun diuk mah bari ngaroko wani maka set les ngopi biasa kertek-kertek ke mana sia dia atuh salat bae atuh ai diuk menang tangan sagala ka jurig ka dia sia ai wani mah ka aing ngaroko deui keluar di dalam jauhna naon kudaon ai salat Allah kerbek naonnya jelema nyana-nyana kene beda tuh coba ge rasakeun ge ye cenah kieu nyahoan borangan heuh aing ge borangan sarua eta kos kitu tah jadi lamun dongeng nu borangan mah emang urang ge hayang seuri sorangan nu borangan mah nu sok kukula didongengkeun teh di Garut aya hiji makam galaknya serta mah kuntil anakna teh mah dinya tah lamun liwat ka dinya kunti anak di samping seuri sok ngababuk teh mah kunti anak galak momonon juri galak ya serta asal liwat ka dinya galak tah mah hiji mangsa urang pondok pesantren ku ajengan teh hadiran aya Nanang Kosim jeung Toto Gozali di Kampung Salam hadiran geus eueuh nu neuleuh hadiran aya hiji santri nungguan Nanang Kosim kebel asup ka handapeun panggung hees nya mah teu nyahoeun brakayuda Nanang Kosim sagala muammar geus teu nyahoeun bae lah beres hudang-hudang teh nya nama jam 3:04 ye cek geus sepi ye geussan cancan ya barang deuleu jeung 3:04 alah aing ieu deuk balik ka Kobong ye sieun eueuh deui jalan iwal ti ka kuburan eta ta eta sieun tanjana ta sieun menya aing di dieu bae deui menya teu balik teh tah subuhna pan ngaji lah geus aing mah menya eleh ku jurig cek cenah teh lewat aing ka kuburan geus disiapkeun bae ka dongdong sabadeg kieu pokona kunti anak jurig segala naon babok ku aing mah geus dikieu-kieu bae nya leuleum alah cek cenah teh ngawani-wani maneh kabeneran pas kuburan aya nini-nini dek gising
lakur jasa atuh pada ini mah ruag reuwig bukna ge ruag reuwig aju sampingan dikadiekeun doang pan kabeneran aju nyana sok mamawa sapu pan kieu kadal aku saya iya kuntilanak dibabuk wae jaknya teh atuh nini ka jalan dek nyebrang ti kuburan ka arah kuburan teh eta santri liwat joger wae jeung tangkal kadongdong lah burak lumpatnya nah. Datang ke kobong harenggosan si harenggosan mah cek babaturana manggih kunti anak aing babuk wae leh beres geus teu kapiheulaan aing ku kunti anak keur kieu mah cek kana aman teu kebal salat subuh beres salat subuh ngaji isuk-isuk aya nini nu dipanggul-panggul dek dibawa ke rumah sakit nyana keur aya di sisi jalan jeung babaturanna kabeh ditanya ku santri Mang, iya sa, nini cek jangan teh. Cek bawa mana? Ke rumah sakit kurang gitu, dibabuk jurig, pul dikerban. Jadi nini geku nyada pacar dibabuk jurig. Cak santri aing jurig eta mah. Geus bae eta nu borangan teh kos kira itu tah. Barloon kabeh nu borangan mah. Uguh ucing. Allahu Akbar tengah peting Allahu Akbar beres jana diuk lah maca sholawat aya cina nya wah kajian kuku mah ge jurig ieu mah hatena geus kitu bae panu borangan mah geus lah jurig kajian kuku mah ge geus jana robahna ge lalauna ketep-ketep bru SD lah daripada aing ada yang mending hees jana teh aman guys ai isuk-isuk banggi ucing eta ucing teh meureunanan kurusak-kurusuk kabeneran asup ka beheungna kantong keresek di jero kantongna pan aya amrang-amrangan asa leumpang keresek-keresek asa leumpang keresek ho cak anu keur penting teh ieu horeng jurigna ieu tuh jadi kabobodo ku ucing pan ya Allah eta borangan eta kos kitu eta entek teu kudu borangan-borangan geus udang penting yes, ya wudu, asal enak lah. Terus tu kudu borangan cek kiai ge. Moal enak naon? Allahu Akbar. Brek lah, moal enak naon? Eprak kayak pocong lah lain dah mah. Eprak dibukain hehe. Gitu. Je, pocong beneran tuh. Duh. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr. Gusti Allah maha uningan nyahueun kana naon nu aya di daratan urang cicing kemudian aya setan datang ka urang eta teh setan teh ngagerakeun Allah urangna cicing ku Gusti Allah setan digerakkeun ka Gusti Allah ku Gusti Allah jadi naon bae nu datang ka urang teh baik sireum maupun orai atawa jurig sekalipun eta teh ngagerak Allah teu kudu sieun sieun mata ahli Allah mah teu kudu sieun begitu datang orang keur cicing ibadahan aya setan aing makhluk Allah sia makhluk Allah ngan kebenaran aing mah jelema sia mah setan deuk naon sia ha deuk naon sia ha tuh mah lamun digalakan setan sieun lamun urang sieun setan seuri ha sieun ka aing dilalaga deui sia ku aing mantap geus urang lamun salat dipenting siapkeun golok yang naon cek pamajeng setan pencit ku aing si setan oh setan sia lah cek pamajikan sok aju kos kitu ka haji mah lah wa ya'lamu ma fil barri wal bahri nyahoeun Allah sabaraha makhluk nu aya di daratan sabaraha jumlahna berbagai makhluk nyahoeun kabeh yakinkeun ieu Quran nyahoeun nu aya di beunang kitu ngaranna laut sabaraha jerona laut luasna laut sida laut kateri-teri sabaraha miliar triliun nyahoeun kabeh Masya Allah nu teu dikanyahokeun ku Gusti Allah 2 katilu wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha tepati-pati ragag hiji daun kecuali Allah nyahoeun kana daun eta daun naon nu endek ragag sanggeusna manehanana ragag eta teh diragagkeun ge ku Gusti Allah ka mana bakal ragagna eta teh Allah nyahueun janang Allah ngaragagkeun sanggeusna ragag sabaraha daun nu ragag dina eta tangkal Allah nyahueun sesa daun anu nempel keneh Allah nyahueun
Ya Allah ya Rabbi, dek kurang kumaha keyakinan ka Gusti Allah. Dek kurang kumaha tah nu mantak ke tancapkeun, lakeun ka nyaho Allah di jero dada urang. Bukakeun hate. Ilmu Allah asupkeun ke jero jantung, ke jero golbot. Tak. Yakin urang. Oh, eueuh nu nyaho kan nu gaib kecuali Gusti Allah nu maha gaib. Kahiji, nomor kaduana Allah nyahoeun naon bae nu aya di luhur bumi yakni di daratan. Katilu Allah nyahoeun kana naon bae nu aya di jero cai, di laut, di bangawan, di mana bae. Obat Allah nyahoeun kana daun nu ragag. Iraha ragagna sanggeusna ragag ka mana ragagna sesa daun anu nempel nyahoeun satungya kabeh kanyahoan ku Gusti Allah. Daun gede, daun letik, daun panjang, daun letik lah deui. Allah nyahoeun. Masya Allah. Wala habbatin fi zulumatil ardi. Allah nyahoeun kana siki nu aya dina popoek bumi. Artina popoek bumi teh ieu teh majaz. Popoek teh bimana bawatinil ardi. Lantaran di jero bumi teh lantaran nempel jadi poek geus bahasakeun bawatin jero bumi fi zulumat jadi eusina jaba jero jaba poek. Lamun bawatin doang mah teu kanyahoan ieu teh cek Gusti Allah teh jero bumi bae buat caang buah henteu tapi ku zulumat di samping kajeroanana kanyahoan poek kage luar biasa mata kabahasakeunana fi zulumatil ardi majaz teh zulumat di mana bawatin. Nyahoan Gusti Allah aya siki kacang di jero bumi di lapisan kahiji lapisan kadua lapisan katilu lapisan kaopat datang ka lapisan katujuh Gusti Allah apaleun. Nyahoan Gusti Allah aya siki jagong anu nempel di luhur anu nonggerak di luhur ka bawah kacai ke jero ka bawah terus ka jero teh katela terus lapisan kahiji kadua katilu kaopat kalima kagenep katujuh. Allah nyahoeun sabaraha siki nu aya di jeroana nyahoeun eueuh hiji siki nu teu kanyahokeun ku Gusti Allah. Naon bae nu aya di jero bumi? Ieu hasil-hasil bumi. Potensi-potensi bumi. Aya minyak di jero bumi urang Allah nyahoeun. Aya logam di jero bumi urang teh logam perak, logam emas, logam besi, perunggu dan lain sebagainya nyahoeun Gusti Allah teh. Naon bae nu aya dina popoek taneuh siki leutik ke kanyahoan komo nu gede mah walah batin hiji siki bae kudu kanyahoan komo sagala rupa teu untuk dikanyahokeun nu mantak lamun urang geus bae ieu mah ilmu Allah nempel di awak urang geus moal bisa ka mana lantaran asa dikanyahokeun bae ku Gusti Allah kicep urang dikanyahokeun denge urang dikanyahokeun tah ye irung urang napas urang ieu teh kapan ieu teh oksigen. Ieu teh hawa ngaranna. Urang teh didamel ku Gusti Allah tina 4 unsur. Hiji unsur ardu, 2 unsur ma'u, 3 unsur nar, 4 unsur hawa. 4 urang teh. Nu mantak dirinya lamun kakurangan pangan, paeh lantaran unsur bumi berarti eueuh cai, paeh jelema. Mun bener total eueuh cai, lantaran di awak urang ngabutuhkeun cai. Unsur banyu, unsur cai awak urang di dieuna. Katilu matahari sinar lantaran di dalam urang tina unsur nar nomor kaopat unsur hawa hawa urang disekep di jero taneuh hawa paeh urang eta teh keur carita urusan kebiasaan jabalah di luar kebiasaan mah Allah maha segala-galana jelema di jero cai teu paeh jelema di jero taneuh teu paeh kumaha Allah bae seudeuh biasana di mana meuleum paeh dibuktikan ku Kangjeng Nabi Ibrahim kerek di jero seuneu malah mah tangkal tatangkalan jarara di jero seuneu maha suci Allah tah mah urusanna urusan adat jabalah adat api ketika ku Gusti Allah dikhawarikeun mah dibedah adat atuh nu Gusti cek Gusti Allah kuni barda wa salaman ala Ibrahim hai seuneu ya naru hai seuneu kuni barda sing tiis maneh ala Ibrahim ka Ibrahim awas ya datang ka haneut bage bahaya sia seuneu boro-boro meuleum haneut teh teu meunang seuneu datang ka dinya ngalentab-lentab atuh biasa bae malah ka asana kos Toshiba bae non Toshiba AC
datang ka kerek di jero seuneu apel jadi, anggur jadi, jeruk jadi, masya Allah ngarundai-rundai ka Kangjeng Nabi Ibrahim. Urusan Gusti tam. Nah iyalah, jadi Allah teh apaleun wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi zulumatil barri wala rutubin. Naon bae anu baseuh wala yabisin, naon bae anu garing illa fi kitabim mubin, kecuali aya dina Lauhil Mahfuz. Geus aya di Lauhil Mahfuzna ieu teh. Nu mantak urang geus kudu ulah samar-samar jeung ulah mang-mang geus aya catetanna di Lauhil Mahfuz. Jang naon Gusti Allah make nyatet di Lauhil Mahfuz atuh ja Gusti Allah nu uninga, Gusti Allah anu gitu naon al-musakin wal mutarik. Jang nembongkeun ka malaikat. Deuleu kusya geus teu kudu laporan ka aing. Aya naon deuleu ka di Lauhil Mahfuz. Kolam datang ka kuari naretet eureun-eureun nu nyekelan kolam. Penah papan bor na ge lain carita papan bor budak SD. Teu kadeuleu cak Kangjeng Nabi tungtungna papan bor. Teu kadeuleu cak Kangjeng Nabi legana papan bor. Kakarak datang ka Sidratil Muntaha ge Kangjeng Nabi geus kideug, begitu datang ka Lauhil Mahfuz kideug Kangjeng Nabi tah penahna datang ka kuari naretet bae nulisan teu eureun-eureun nu nyekel Maha Suci Allah, malaikat ge kageteun lempang sorangan eta penahna nulisan hiji-hijina makhluk Allah nu aya di alam dunia, hirupna, rizkina, naik pangkatna, turun pangkatna, paehna dan lain sebagainya. Tak eta geus aya di Lauhil Mahfuz. Mantak malaikat neuleuh ka dinya, mana ieu? Ha, Haji Udin. Bulan hareupah jatuh mah. Urang mana tah Cikupa. Dideuleuh ku nyana. Mana Cikupa ada ke Citra. Oh. Malaikat neuleuh bae ka Haji Udin. Iya. Sek malaikat Israil, mau kemana lu, ha? Saminggu deui teh lelempangan ka Citra. Jeung cek malaikat, hendahan meuli jagong di Citra. Saminggu deui sia, saminggu deui dideulkeun bae ka malaikat batu diberes segala rupa. Deuleuh kalau Mahfuz neuleuh deui ka Haji Udin, neuleuh deui. Ye, sapoe deui sia, dideuleuh deui. Jamna geus tangtu-tangtukeun moal kurang moal leuwih. Datang ka waktuna ajal. Ngatok. Beres. Dikeun ka Gusti Allah tempat. Geus. Dideuleuh kabeh. Ya Allah. Jadi nu kaliwat kabeh ge. Mantap. Ketika aya jelema dicabut nyawa, pamajikana anakna ceurik, malaikat gideug. Nuan matak gideug kunaon emang aing salah tah naon sih sakene. Jatuh salah kok sia careurik sih. Pan sia geus dibere beja ku nabi sia bahwa kullu nafsin za'iqatul maut. Kabeh ge bakal paeh. Ja urang teh hirup datang ke ajal. Ieu datang ke ajal kok sia make ceurik aing salah tah naon ieu. Di malaikat ge bingung nya careurik, jatuh salah aing. Nya beusi carekan ku Gusti Allah. Henteu salah sia anu salah berarti tuh urang careurik atuh. Jadi cengcerikan ge moal hirup deui. Kecuali dicengcerikan hirup deui cek malaikat ya moal paeh mangan sakali doa. Ieu blow on sia mah kunaon ceurik cek malaikat. Geus sia ge bakal paeh sanu yang cerikan sia. Teh kabeh nu kaluar tina ilmu Allah Subhanahu wa taala. Lauhil Mahfuz geus aya. Ya Allah, wa huwallazi yatawaffakum bilail. Gusti Allah anu nyarekeun urang, Gusti Allah anu ngagenggem roh urang, Gusti Allah anu ngaheeskeun urang. Urang teh diheeskeun teh ku Gusti Allah. Roh urang teh roh urang aya dua rupa. Roh teh aya dua. Hiji aya ruhul hayat. Nomor kedua aya ruhul tamyiz. Lamun kaluar ruhul hayat paeh. Lamun kaluar ruhul tamyiz sare ngaranna. Jadi aya dua di awak urang teh sipatanana. Ketika sare ruhul tamyiz dari kaluarkeun teng ruhul hayat aya di awak urang. Engke nyana berkelayangan kapanggih nyana teh jeung Nabi ngimpi nu sarena kapanggih jeung Kangjeng Nabi. Ruhul tamyiz kapanggih jeung wali ngimpi kapanggih jeung wali. Ruhul tamyiz kapanggih jeung wali
kapanggih jeung wali ngimpi jeung Tuan Syekh Abdul Qadir jeung berbagai-bagai Imam Syafi'i dan lain sebagainya kapanggih Ruhut Tamiz kapanggih jeung guru-guru urang ngimpi jeung karuhun urang ngimpi kapanggih asli teh ruh urang teh berkelayangan teh kapanggih jeung jurig ngimpi di udag-udag jurig lantaran ruhna di udag-udag ku anjing cia di udag terus begitu anjing eureun aya kunti anak beuki ngejat nyalimpet cenah kagang hayang kiih nya teh aya sumur wer ngompol takos itu ngayalah wa huwa alladzi yatawaffakum bil lail ruh Tamiz dikaluarkeun ku Gusti Allah nang saha eta lamun ku Allah teu diasupkeun deui matak cek Tuan Syekh Abdul Qadir teh mah ya niaman layunam anhum hei nu sarare nu teu diantep sare ya muridina la yuradu anhum hei nu ngabalieur nu teu pernah dibalieuran maneh sare teu diantep ku Gusti Allah maneh ngabalieur Allah mah teu ngabalieur ku maneh poho ka Gusti Allah teu kaluar tina ilmu Allah anjeun teh wahai manusia cek Tuan Syekh Abdul Qadir nah iya Allah wa huwa alladzi yatawaffakum bil lail Allah anu nyarekeun urang ngaheeskeun urang dikaluarkeun ruh Tamiz urang nah yaqbidu arwahahum indan naum wa ya'lamu ma jarahtum Gusti Allah nyaho naon nu urang dipigawe ya Allah ya Rabbi urang migawe naon bae nyaho urang macul Allah nyahoeun urang di pabrik Allah nyahoeun urang di pasar Allah nyahoeun urang di kantor Allah nyahoeun pagawean urang teh kakicep-kicep karena pagawean urang Allah nyahoeun majarahtum naon ku urang dipigawe urang kuari teh keur nyieun kursi Allah nyahoeun urang kuari teh keur nyieun halu Allah nyahoeun urang keur nyieun mepegan nyecagan sulu Allah nyahoeun naon bae urang diuk Allah nyahoeun urang nangtung Allah nyahoeun urang naon bae nyaho Gusti Allah majarahtum eueuh nu kaluar tina kanyaho Allah deuk kumaha deui atuh urang wa ya'lamu majarahtum bin nahar lamun tadi peuting disarekeun ku Gusti Allah Allah nyahoeun jeung Allah ieu anu nyarekeunna wa ya'lamu majarahtum bin nahar pagawean urang ti beurang galibna deui mah galibna sok pigawean migawe mah banti barang Allah nyahoeun tah saenggeus Allah nyahoeun ke urang dicabut nyawa urang ruhul hayat nang Allah melalui malaikat datang ka waktuna geus kitu summa yab'atsukum fihi dihudangkeun deui nu sare heula nu sare dihudangkeun summa yab'atsukum fihi Allah anu nyarekeun urang ngaheeskeun urang kemudian atuh dihudangkeun deui ku Gusti Allah summa yab'atsukum fihi dihudangkeun ku Gusti Allah mun cacak-cacak teh dihudangkeun cara Ashabul Kahfi 300 tahun di jero gua teh hudang-hudang Ashabul Kahfi teh 3 abad di jero sare bae tapi teu kunaon teu lapar teu naon biasa bae hartina kuat bae 300 tahun hees datang ka buukna teh meleuwih panjang tibatan dirina kuku para ranjang deres sama buuk jeung kuku mah kumis rongkom kadi janggut segala rupa hirup bulu kelek panjang bulu ieu panjang eta teh coba Ashabul Kahfi begitu muksal minatam li homatun saribun usdun manus kapal yatatun skitmir eta barang hudang teh nya leje beungeut sia kitu amat cakena sedengkeun rarasaan nangan sakur 3 jam 4 jam sare sia sare urang sare ngan 3 jam 4 atuh bu panjang amat eta kumis pugus yage emang aing panjang atuh banyak rongkom kabeh teu ji ke urang teu garti cenah ieu sare asa sakedeung tapi pan geuninganan ieu bagi karari amatnya jeung aya rasa lapar 300 tahun disarekeun ku Gusti Allah ike kira Ashabul Kahfi urang dongeng Ashabul Kahfi bakalna aya khusus surat Kahfi ya Allah ya Rabbi praweyasan ke bakal asana nu kolot momal kaburu aduh cek nu kolot teh aing minta panjang umur dipenta ge pendek mah pendek bae tetep bae
tah ieu kabeh kaluan tindakannya Gusti Allah. Masya Allah dihudangkeun deui ku Gusti Allah, hirup deui tina sare hudang. Ieu teh maksudna dek dihudangkeun teh kumaha, liuqdo ajalum musamma, dek dicumponan ajal anu geus ditangtukeun lantaran urang teh kapan dibere ajal. Aya nu datang ka 20, aya nu 30, aya nu 40, aya nu 50, aya nu 60 tahun. Tah ieu teh meme datang ka ajal mah hees hudang hees hudang hees hudang hees hudang diheeskeun ku Gusti Allah, dihudangkeun ku Gusti Allah, diheeskeun ku Gusti Allah, dihudangkeun ku Gusti Allah. Meme datang ka ajal kitu bae. Summa yuqdo liyuqdo ajalun musamma, jang nyumponan ajal anu geus ditangtukeun. Beres eta karak dicabut ruhul hayat. Paeh beneran geus datang ka ajal. Lamun geus datang ka ajal ulah-ulah urang nu teu boga obat, teu boga apotik modar bae. Mun geus datang ka ajal ulah-ulah urang nu teu bisa nyuntik dokter, paeh. Geus datang ka ajal mah nu boga rumah sakit tage modar. Ulah ku sebab jana boga rumah sakit dokterna loba, obatna loba, moal paeh. Is dead bae. Paeh. Ulah percaya ke dokter, ulah percaya ke obat, tambah sakadar syariat. Henteu masalah. Da paeh mah lain ku sebab teu tertangani, lain ku sebab teu kaburu dahar, lain ku sebab ieu teh penyakitna lain ajal bae. Ajal bae. Aduh cenah ieu mah penyakit asana moal kebal deui. Asana eta mah sakadar adat doang, janur sehat ge modar. Aya jelema keur ngajulan kalapa kikira. Kata golepak paeh. Pan ngajul kalapa eta pan beureun sehat. Sehat. Anakna ngajulan kalapa, bapana mah anu muriang, encan modal. Lamun bisa diojol ku urang dimusawarahkeun jeung malaikat Israil, maning bapana heula. Maning bapana teu bisa dimusawarahkeun, cak malaikat ieu mah geus dideuleukeun di lauhil mahfuz tu ajalna eta geus datang ka dinya. Aya nu incuna ti heula bapa kolotna encan modar-modar. Incuna ti heula bapak korta kirim basak, duh ceng mun nyaho kitu mah atuh aki heula cenah ti heula. Emang kunaon kilah kreditan teu kabayar. Aceng mau lawak aya hayang paeh kos kitu tah mah. Nah ieu nya jadi ku Gusti Allah diheeskeun, dihudangkeun. Berang peuting hees, berang hudang. Liyuqdo ajalum musam, datang ke ajalna paeh geus teu bisa didorong ku obat, teu bisa diurut-urut geus paeh mah paeh bae geus. Paeh bae lamun bisa make obat Soeharto embungeun paeh. Mun bisa ku suntikan Soeharto disuntik deui. Atawa aya hiji pulo mun datang ka dinya moal paeh-paeh kajeun teuing diojol ku Soeharto. Nya nama ja sugih ieu, jual kabeh jang meuli pulo eta abe ulah modar. Jang modar bae. Soeharto bae nu sugih modar atuh komo sia RT. Geus paehna ge paehna deui atuh tah mah geus. Paeh bae kabehan ge. Geus paeh apa selesai urusan teu. Paeh teh lain berarti selesai urusan, lamun paeh selesai urusan mah ngeunaheun. Tapi kapan ieu teh summa ilaihi marji'ukum, ka Gusti Allah hungkul urang babalik. Sanggeus babalik lain sekadar babalik, summa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah bakal ngabeja-bejakeun kana naon nu ku urang dipigawe. Ya Allah ya Rabbi. Dek ngahelak kumaha lantaran aya dua malaikat raqib atid ku hari pencatat amal-amal urang. Belah dieu malaikat raqib nyatatan anu baragus, belah dieu malaikat atid nyatatan nu garoreng. Eta mah sakadar dokumen hungkul tanpa kitu ge Allah geus maha uninga. Tama beusi urang ngahelak, ye pan Gusti jasana henteu kitu. Raqib sini. Ada apa bos? Orang nerima rokep tukang karung. Gusti Allah doaku. Naon Gusti? Ya, ngahelak coba bukuna. Bekeun tah ieu. Tanggal sakitu, poe sakitu, sia sakitu tah eta paneta tah. Nu atid tah ieu tah. Poe Minggu sia batur mangaraji pan sia maka puncak tah aya tah tulisan. Sia tah. Mawa jablay tah aya tah. Menang di Citra aya paneta tah. Sial. Dek kahelak kumaha urang.
aya tulisanana Gusti Allah nu agung geus teh jang dokumen. Nah ieu ilmu Gusti Allah teh lamun ditancepkeun ku ari ka jero hate urang, kicip dikanyahokeun, denge dikanyahokeun, lempang urang dikanyahokeun, nu aya di daratan kabeh kanyahoan ku Gusti Allah, nu aya di lautan kabeh kanyahoan ku Gusti Allah, disarekeun ku Gusti Allah, boro-boro tipeting keur ngaji ge nundutan nang Allah. Oh masalah, no problem. Oh masalah, eta hiji kanikmatan antepkeun. Ulah sok diganggu-ganggu. Nang Allah. Sebeteu nuduk. Hiji atupan Kangjeng Nabi teh Kangjeng Nabi mantas perang, santes mantas perang, Kangjeng Nabi terus berangkat balik. Sanggeus balik, kieu bae Kangjeng Nabi di onta teh atas nundutan. Kangjeng Nabi nundutan. Ngageser ka dieu, dibenerkeun ku sahabat, ku Abi Hurairah dilempengkeun. Kangjeng Nabi lempeng deui tapi teu inget Kangjeng Nabi nundutan ku capek-capekna. Nundutan deui Kangjeng Nabi ngageser. Ku sahabat dikeukeun deui. Katilu kali Kangjeng Nabi hudang aduh cek Kangjeng Nabi teu kuat urang mending eureun bae. Mangga Gusti liren bae mah. Urang leleson heula cek Kangjeng Nabi. Leleson teh cek urang Bandung, cek urang dieu mah. Nyaon eta leleson sih teu nyaho lah pokona leleson bae heulanna lah. Istirahat langsung ngampar. Kangjeng Nabi teu lila kieu rep ngan bebeja heula. Wahai para sahabat, lantaran ieu waktu geus jam 2:30, jam 3, ieu kana subuh saeutik deui ieu mah kieu bae. Salah saurang memperhatikeun beusi ke waktu subuh kula hudangkeun. Geus bebeja lain dirarasa capek tas perang. Mangga cek sahabat teh. Mangga sahabat siapa kutang kiting bae nya mah. Oh, sare Kangjeng Nabi bener-bener sare kulem Kangjeng Nabi saya. Lelap anu luar biasa. Nu nungguan teh apan kudu nama gujag-gijignya na ge sarua diuk. Barang diuk heuai reup hes. Atuh ulah-ulah ku urang ku kiai. Ulah-ulah ku bos ku Kangjeng Nabi ge wae hes bae. Menang sae tah hes tang Allah. Ya Allah, anu diberatkan sing ade lantaran ieu waktu geus 2:30 atau jam 3. Ieu moal kebal deui subuh. Beusi kaberangan aya ulah nu aya kudu ulah aya nu sare, kulang ke hudangkeun. Mangga, cek sahabat teh, gua da jasa mangga. Nyana gujag gijig bae geus disiap-siapkeun wadah cai sagala naon beusi jang wudu engke hudang, wudu geus disiap-siapkeun tak ku sahabat teh di antarana Abu Hurairah. Dah, nyanana diuk doang, diuk doang nya lagi pan sarua capek diuk nyalan deh PS KBH terus datang ke jam 4 jam 4:30 jam 5 terus datang ke jam genep jam 7 jam 8 jam 9 geus nyorot panon poe karak hudang pangheulana hudang Kangjeng Nabi. Begitu hudang geus kasorot zuhru Kangjeng Nabi tonggong Kangjeng Nabi geus kasorot geus beurang cek Kangjeng Nabi teh aduh itu subuh ya tina waktuna Kangjeng Nabi ngahudangkeun malah nu tadi dititah teh ya dihudangkeun hudang barang hudang kaget cenah duan ieu jam sabaraha ulah ka jam sabaraha hudang heula hampura tuh ulah ka hampuraan hudang heula kabeh hudang isina nya kurang kireum geus atuh diberatkeun titah nungguan hees keneh bae sarua hees kabeh cak Kangjeng Nabi hees ieu menang Gusti Allah, hudang menang Gusti Allah. Nanya sahabat, Gusti aya teh salat urang tinggalan kumaha? Nang Gusti Allah mah teu doraka. Nu mantak urang Cikupang ngeunaheun we ge. Ke subuh-subuh teh doraka ieu. Eta aya catetan ti Kangjeng Nabi. Jahes nang Gusti Allah. Nah ieu tadi tah cak Gusti Allah. Wa huwal ladzi yatawaffakum billail. Pan Allah anu ngaheeskeun ka urang ti peuting ai hudangna ai eueuh nu ngahudangkeun deh hese tuh. Suara sapeker di masjid kaceuli urang. Kaceuli geus, malah make beker sagala supaya ngirining. HP dipasang remote-na. HP mati tot, beker kering. Nu adzan ge Allahu Akbar. Dasar disimputan ku jurig ulah hudang
ulah udang cek jurik ditiupan udang jam 8 aja dek keluar isin pan ngaran lagi kiai pan aya ka isin pan ustad itu biasa gana ngarupa kos nu geus aca sorban biasa dia kopi cek majikan geus salat kancan ya ieu cek majikan bingung kaji geus salat kancan ya ieu jarang rasan mah nyencan eta tadi kaji emang geus salat jamaah tadi tenangnya nangka geus tenang teh kirim-kirim asalna tadi pansare teu kuat kaji bata salat teu wiridan deui buak deui bahes lah pokona geus tenang teh ka pamajikan nyieun keyakinan ka pamajikan oh heueuh meureunnya gitu jadi geus langsung tas subuh teh kaji puyeng lah geus teu wiridan deui geus kajian diserahkeun ka budak langsung ke kamar blek deui cak pamajikan nya asana tita tadi gitu kan pun bener kan nah iya Gusti Kangjeng Rasul ya sarua waya kaberangan mah kaberangan bae mantak sahabat daros aya eta salat subuh kumaha ya Rasulullah di mana urang sare kemudian urang teu hudang dosa setik-etik acan tinggal kadiekeun mana widoah mana tempat wudu kadia wudu Kangjeng Nabi ayo wudu kabehan beres wudu kabehan ieu urang mah salat tahun subuh niatna kumaha qada tah bejakeun ta ka Muhammadiyah nu eueuh qada bejakeun ka Persis nu eueuh qada Muhammadiyah jeung Persis mah cenah eueuh qadaan mah nya eueuh qada loh jeung Gusti Allah mah lain cara manusia aya ge ka jelema kudu dibayar hutang ka Gusti Allah mah teu kudu soekeun sungutna bawa ka dieu tah angsongkeun kitab muslimna tah sahih muslim tah bejakeun aya tah jelas teh dina sahih muslim aya salat Kangjeng Nabi upacara heula ka para sahabat di mana urang sare aju kaberangan teu dosa ngan urang kodona nu baling bagus segera nah ieu niatna sholli fardhu subhi rakaataini qadaan urang cikupa mah geus teu kudu bejaan teh mah geus paranti geus biasa teh mah qadaan mah mun adaan anehnya mah justru qadaan geus biasa qadaan jadi aya qada atuh aya entak datanglah ka kuari geus seluruh mazhab Imam Syafi'i, Maliki, Hambali, Imam Maliki kabeh make qada di mana urang tinggalin salat qada tinggalin dina waktuna ko Muhammadiyah mah henteu ko Persis mah henteu di aneh atuh make mazhab saha mun teu make mazhab atuh dipikamanakeun eta hadis eta ja aya dina sahih Muslim qada Kangjeng Nabi Allahu akbar qada biasa make Allahumma hdini make biasa Allahumma hdina fi man hadayt urang lamun berang di dieu urang mah isin saya anak kabeneran urang salat di kamar ge Allahumma hdini fi man aya anak cak anak koduha make kuno mantak aya anak handapkeun Allahumma hdini fi man hadayt wa afini man afait apa naik cak anak pan Allahumma hdini teu naekeun ku urang pan duha si make Allahumma hdini ulah loba omong sia ya Karim nah ieu lamun ilmu Allah ditancebkeun ka jero hate urang sakumaha tadi eueuh nu kaluar tina ilmu Allah ditapakuran ku urang ilmu Allah teh langit salangit jeung eusina kanyahoan ku Gusti Allah bumi sabumi luhurna jeung di jero bumi kanyahoan ku Gusti Allah di laut jeung eusina kanyahoan ku Gusti Allah berang jeung peuting kanyahoan ku Gusti Allah anu teu kanyahoan boro-boro nu gede kacang hiji bae kanyahoan komo ratusan ribu jutaan mah tuma jadi bae kanyahoan ku Gusti Allah atuh di antarana makhluk Allah nu kanyahoan aing mulai lang isin ka Gusti Allah deuk naon bae kanyahoan ku Gusti Allah deuk naon bae kanyahoan ku Gusti Allah berang peuting kanyahoan nah mulai ti dinya teh mabok ilmu Allah sakar ngaranna geus kukumaha ge isin jasa geus iring-iringan kukumaha ge isin bae deuk babarengan isin bae sorangan isin ka Gusti Allah jadi kajahokeun beusi salah beuki mantep fana fana ngaranna dina ilmu Allah jadinya teh asa di lautan ilmu Allah
urang lamun di lautan di laut asup ka jero cai di laut ya luhur cai handap cai ka mana aya cai urang ge ku ari mah ayana di lautan ilmu Allah ka hareup ilmu Allah ka tukang ilmu ka gigir ilmu Allah ka luhur ilmu Allah kabeh urang aya di lautan ilmu Allah wali ngaranna nu mantak daek nonton TV so teh keur poho tina ilmu Allah nalika inget tapi terus bae berarti nyana teh maksiat didelekeun ku Allah bae berani nek kumaha coba nek berani nah eta teh lamun geus berani maksiat didelekeun ku Allah mun poho berarti poho ka Allah goplah nah dina ilmu thariqah mah goplah ka Allah teh dosa gede goplah teh dosa gede dina ilmu thariqah mah goplah ka Allah teh ieu teh dosa urang mah pan urang mah ieu urang mah ngan sakadar awak mun mabok kabair zina kabair maling kabair goplah ka Allah mah henteu kabair lantaran urang mah makom syariat ketika geus aya dina makom hakikat goplah teh kabair Masya Allah ieu teh ayana dina naon dina nafsul ammaratu bisu di dieu ayana ti handap ka luhur nafsul ammaratu bisu latifatun napas ngaranna al-bukhlu, al-hirsu, al-hasad, al-jahlu, al-kibru, al-goplah, al-godob tak eta nah iyalah be kabeh lamun urang ku goplah be kalian urang turun ulah aya goplahan ka Gusti Allah keur nangtung keur diuk keur kumaha bae iya urang keur ngobrol bisa dua dimensi waliullah mah sungut keur jaritakeun syariat batin ka Gusti Allah boga rasa ngomong nang ti Gusti Allah kicep nang ti Gusti Allah pan bisa kitu moal bisa lamun encan ngalakonan dina ilmu eta engke bisa 3 dimensi mentek disebut nage aya indra keenam 5 indra urang dibalik eta aya indra keenam diterangan kuku mage moal bisa tama eta mah fadl Allah subhanahu wa ta'ala tinggal urangna ibadah ka Gusti Allah mun urang geus aya dina lautan ilmu Allah ibadah ngeunaheun jasa dek jam sabaraha bae di mana bae teu kudu di masjid teu kudu di mushola teu kudu di majelis taklim ibadah teh nikmat bae ka Gusti Allah urang mah aya salat di masjid mun teu ka masjid teu salat aya ka mushola karak berjamaah di imaman teu salat acan lah cenah aja teu kaburu ieu Allah emang aya di mushola emang Allah aya di masjid Allah mah ilmu Allah tadi mana-mana asal ilmu Allah sifat atuh sifat mah berarti moal pecat tina zat layan fakwani zat nah lantaran sifat mah makoma bigairihi lamun zat makoma binafsi manya aya sifat pisah dina zat moal aya kan mantak urang geus datang kana ilmu Allah ngeunaheun we Allahu akbar nikmat zikir geus ngeunaheun geus aya dina ilmu Allah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha ngeunaheun komo aya cau mah blon tah zikir kos kitu mah tah dikajaokeun ku Allah urang lamun dek ngaji henteu karena Allah isin ka Gusti Allah urang dek silaturahmi ngariung urang butuh berkat deji pan Allah nyahoon mah nya dek ibadah ieu butuh berkat Allah nyahoon isin mimiti isin al haya'u minal iman isin naik jadi wali Allah cukup tina ilmu Allah jang naikeun derajat urang mudah-mudahan urang kabehan diberi sinar makrifat ku Gusti Allah sehingga orang mengenal ka Gusti Allah khususna tina ilmu Allah nu ieu umumna tina ilmu-ilmu Allah nu lainna tina sifat-sifat Allah nu lainna sehingga orang boga rasa deukeut ka Gusti Allah aya dina ridho Allah subhanahu wa ta'ala bi barakati ummil Quran al-Fatihah